Selamat menonton di channel Wayang Ayu. Jangan lupa subscribe. Awas lain jeung dulur goblok. Ngirakeun aing. Kabina-bina teh ngirakeun kolot. Ngadon garelut di lemur aing goblok. Kabina-bina teuing saawas ye aing hangcip ya. Kabina-bina teuing. Awas ku aing ditewak mugi patut mah. Ngaran aing Dahlan tah cirian usia. Anak nah ieu teh akan teh ririwa ku bumi teu ditampi ku jagat teu ditarima komo ku murbeng alam atanapi ieu teh agan juragan Bima teu acan maot juragan Bima juragan Werkodara masih kene jumeneng masih keneh aya di kiyuna ayaanna nah ieu teh agan teh ririwa tenapi naon cobi ulah Mar si Semar nyangka ririwa ka aing jelema Mar nyangka aing bae naon ieu teh agan aing Mar aya anak ieu teh leres agan masih kena jumeneng aing hirup Mar aya anak agan bagja agan nah naon Mar saurna agan teh maot agan ceuk saha aya anu ngawartoskeun jang juragan Bima masih keneh jumeneng jang hudang jang hudang jang ganeng batur keur teh eling teh si goblok agan Gusti Nu Agung agan bot Gusti Nu Agung agan tulus HP 2 pintu jai saurna akan teh maot jeung saha aing bae bot seueur ngawartoskeun akan teh maot sanes maot gus diuk ya diuk bagja agan bagja bapak juragan Agung masih kena jumeneng lah udang silra juragan Bima masih kena jumeneng udang si teh buru si teh Gusti agan dawala saurna agan teh maot geuleuh teh si dawala ngeuceurik kitu teh aing nu mere duit moal siksaha aing bae heula aya we gujrut agan teh ngantunkeun saura teh aing masih kena hirup wala Gusti bagja bapak ning juragan Agung teh masih keneh jumeneng gebog teh teas teuing teh tadi dia nya gebogna buatan Cina meureun ceuk saha aing bae Mar bejakeun ari saurna mah agan teh ngantunkeun teh saur dorna ceuk eyang ceuk si gorna sumuhun ceuk si guru dorna sumuhun naon nanti corona teh sidik aing teh dititah teh ku si guru dorna di piwarang inggih di piwarang naon agan aing teh dititah neangan cai Bar di piwarang neangan cai teu di piwarang neangan nomor cicing karasa tong ngalonyeng we sate sidik serius aing dititah neangan cai Mar cai naon kasebutna Tirta Pawitra
di piwarang milarian Tirta Pawitra tinggi naon Pak Tirta Pawitra teh ai Tirta teh cai ai Pawitra suci cai suci cek apa nah nepi ka deet di otakna teh ampun eureut pisan cek kalapa cai kalapa ge suci teh ning diinum lain suci murni mah susu jadi aing tedangan Tirta Pawitra ka mana ka leuweung uluh ka leuweung inggih eta leuweung aya tangga kai anu panggedena mar dipeureut ku aing eta kai teh supaya biji cair naon jang gandeng itu jeung ukak ungkung lo lamun ngenog bener henteu kumaha sia we janten eta kai teh dipeureut mar ku aing uluh adenge ku sia kai dipeureut ugoda anu ugoda kanepo juragan Bima mah gede gede bohong gede wadul jeung kai dipeureut ugoda teh tamang baru kada kanepo lajeng waing di eta caina dibikeun ka si Guru Dorna lajeng lain cenah lain ieu lajeng ka mana neangan cai teh cenah Tirta Pawitra teh sabenerna di laut uluh aing init ka laut mar samudra laut kidul turun aing ka laut mar diubek laut ku aing laut diubek tinggi kadenge ku sia laut diubek puguh dina nabak akuarium rek melak cupang lajeng tah mar ku aing diubek laut teh mar eueuh naon-naon mar teu kiru-kiru acan dina mangsa aing keur ngubek laut logodor teh mar sireum sia teh ngalogodor sireum jibot naon logodor teh mar aya naga nyampeurkeun ka aing aya naga tinggi naga teh naon meme eueuh ka nyaho naga acan yang gentong ditanya antep jangan nanya gitu ngejawab aya naga aing gelut jeung naga mar gelut sareng naga tinggi eta naga dibatak ku aing mar leuleus naga dibatak emang teh palitak naga teh Pak naga teh orae gede naga oh yang milu ngomong wae sarua jeung arwah senok anu kitu lah lieur aing mah tah beres eta orang naga leungit anu tadina laut teh mar anu tadina ngagulidag omakna ngagulidag caina ngadak-ngadak laut teh jadi simpai mar cai jadi tenang rineh angin saeutik-eutik acan lajeng aing capek mar capek dingin aing ngambang di laut mar ngambang di laut iya untuk koneng tah dina mangsa aing keur ngambang mar anu kaluar cahaya tina awak aing aya nu kaluar inggih papat warnane putih kuning abang ireng lila-lila ngawujud jadi makhluk leutik mar napak sancang bisa napak di seluruh cai segede kieu awakna teh leutik mar saha ditanya ku aing da sarua beungeutna jiga aing dedeganana jiga aing beungeutna jiga aing ngan awak beda leutik lajeng ditanya ku aing saha sia ngajawab
kumaha sia teh aing teh sia teh aing teh sia teh aing teh sia ulu dupe abi nu gelo sia bajijing lajeng kenaon cenah Bima maneh dieu cek aing neangan Tirta Pawitra lamun maneh hayang nyawa Tirta Pawitra asup kana ceuli aing cenah uluh saur saha cek eta Bima anu leutik piwarang lebat kana ceulina tinggi cek aing sia leutik ayeuna aing kudu asup kana ceuli sia pamohalan bisa asup ngajawabna aneh bar aneh kumaha tong boros sia Bima cenah dunya asup kana ceuli aing udah ge asup wae udah ge kopi saruntuy ge asup teh cicing asia teh jempe atuh cicing jadi kriweuh teh udah teh masuk wae lajeng aing bus kana ceuli namar teu bubugu dina ceuli teh mar aing bau lain dina ceuli teh mar betah aing di dinya mar pikiran aing ngemplong pikiran aing tentrem eueuh nu dipikiran ku aing estuning ayem tur tentrem aing betah aing dina ceuli batur mah betah jadi imah dina ceuli cicing ada ngieun teh nah betah cenah Bima cek aing betah tah cenah Tirta Pawitra teh betahna jiga kitu tah wayahna maneh kaluar deui Bima cek aing teh mung aing betah di dieu kaluar aing betah di dieu eueuh gunana cenah Bima lamun sia ngajedog di dinya nyen pagawean alus nyen pagawean naon-naon gunana balik di sikana no balik di keluar aing maksa no eta mamai pulai taya cahaya mah dina ceuli teh aing kadupak eta cahaya kubrus di kana laut mar aing keluar deui mar aing kasimpulan aing geus pangijing jati diri aing lamun hayang nyaho ka Gustina kudu apa ka dirina di mana geus apa ka dirina maka ngarasa bodoh hirupna bodoh lain teu bisa nulis bodoh lain teu bisa maca tapi bodoh teu umaku teu umaing hirup aya nu kagungan mar daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan pangeran mar aing geus panggih mar aya anak agan ieu geuning wa aduh aya anak aya anak agan wilujeng paingan cahaya gilang gumilang agan ageng kebraya tua ay mudah-mudahan tiasa ancek pancek teumut kalinuan tegedag kaanginan istilahna istiqomah moal deui kagoda kunulian kaimanan jeung katakwaan keyakinan agan tetep mayang kahiyang mahalang geung ayana nuhun ageung Bang Jajang paingan cahaya gilang gumilang dunungan silaing tempo wilujeng agan paingan cerah cahaya gilang gumilang beda jeung lanceuk nepi ka depek ye cahayaan sih mah aing ka dieu teh hiji hayang panggih jeung si Semar aing teh agul lamun agul teh apa leres kaduana aing hayang balik ka Pringgandani anteur aing aya anak ya ieu nepi ka paur teh ieu nu nepi ka paur teh pan keur disaemarakeun kumaha naon mar jiga nu leuwas si Jang ngomong ngomong salah saurang kayaknya ieu da wala omong ku sia waka minta lagi kasih laing sini sendak moal naon bot kuningakeun agan saparantosna agan diwartoskeun maot teh di Pringgandani teh kajantenan kejadian naon cek aing oge pusia
Siling. negara Pringgandani teh kajantenan kejadian naon ulah tuh kasih mah teh nyentak da kain mengeureun saparantosna agan kawartoskeun maot teh di Pringgandani teh pan juragan punten ya iya juragan istri teh Ibu Ratu Arimi teh nyakat telah nama janten rana lelenggohan ingi sing horeng saparantosna lelenggohan kitu teh Rana Desi. kawartoskeun agan teh seueur anu bogoheun agan loba nu bogoheun sumuhun di mana-mana hampir raja-raja satatar Madya Desa mika palai ka Ibu Ratu Arimi breng weh nu ngalamar ka itu duluy tah saparantosna kitu atuh riweuh di Pringgandani teh seueur anu ngalamar kur margi seueur teuing anu ngalamarnya kapaksa di Pringgandani Ibu Ratu Arimi ngayakeun gempungan anu ageng gempungan luar biasa nyata ngamil antara panjana kaputusan yen ieu teh kudu ngalangkungan saembara saemara semuhun saemara naon saha-saha nu tiasa ngelehkeun saemara jago saemara dielehkeun bisa ngaboyong Ibu Ratu Arimi saha nu jadi jagona nu jadi jagona ingi Tuang Putra saha Syudin Eta ku nyambat-nyambat tuh air. Aisyah yang nyabet-nyabet teh karena salah batur teh anak aing teh pantilu sawae Tuang Putra nu bungsu juragan Anom Gatot Kaca si Gatot sumuhun percaya aing ke si Gatot mar di sim abdi ini ka Pringgandani mar diawut-awut ku aing Pringgandani saemara teu kengeng agan sabab ieu saemara teh parantos ngajantenkeun kaputusan Ibu Ratu undang-undang raja setiap undang-undang kedah dilaksanakeun Tah ieu. maksud si Semar kumaha tah upami ieu di palai liren ieu saemara hiji-hijina carana kedah eleh heula jago saemara lamun jago saemara teh eleh-eleh panginten di saemara teh teras angay-angayan Ieu. jadi tah teu aya deui waktosna ayeuna agan kedah ngiring saemara aing kudu ngalawan si Gatot geus kadap-kadapan punten Ulang aki-aki adalah haun ulang luruskeun kumaha. haun ya Juragan Bima teh punten ye Juragan Bima teh putrana teh Juragan Anom Gatot Kaca heeh damu kan bisa apa Juragan Gatot Kaca teh putrana Juragan Bima heeh Apa? ayeuna bapak kudu nitah Juragan Bima jeung Juragan Gatot Kaca parasia gelut make ieu tah Make naon? naon iket make otak atuh beh rek ngadukeun anak jeung bapak tong kagok lamun kitu Juragan Bima jeung Juragan Gatot Kaca merebutkeun Ibu Ratu Arimi tong kagok ayeuna bapak jeung abdi merebutkeun entong jang diuk jang lain diuk-diuk rupuku Aduh. aing datang ka itu mar tong boro minu saemara aing datang ka itu geus birat tah atuh ka itu na ulah ngange acuk ieu supaya caina herang laukna beunang pakai baju mana tah agan bakal dipasian acuk ku jisim abdi diberi baju sumuhun baju naon legging kebayang Juragan Bima make legging kanyutna moal tinggal genuk Kuat kali kanyutkeun. jorang teh kanyut-kanyut nah kanyut ka lemesna hanya aing papang jeung kanyut ku nyebut listrik atuh lemesan we aya lemes pangeus amplas atuh ku sia kanyutna kanyutna babasaan apa aya kanyut kunang sok heueuh nya gitu muprukeun ti kanyut tinggal hajat aya
Jadi aing pakai baju naon? Tah, perem we agan di pasian acu. Tong dipercaya agan make jeung mere baju. Manehna ge di baju. Bu, salakina deh. Sok perem we agan. Langsung. Iya Bima. Meremkeun dua socana. Dijian ku Semar Badranaya leungit tampil lebih hilang tanpa karana. Ngajang elek jadi denawa kayaanana. Nuju yati nuju deni rasalin busana. Nuju yati nuju deni rasalin busana. Salin busana sakisan. Bapak aing nyiptakeun juragan Bima jiga Surabi. Alah, ampun ya Allah, bapakna jadi kieu. Nah, bapak ieu juragan Bima jadi kieu. Tah, upami kieu mah moal aya nu ningaeun kagan. Hebat si Semar luar biasa. Bapak aing ngebuat nih jiga bandros. Jadi aing milu saya marah. Sumuhun. Hade mar hade. Tuluy, Tah, gentos sujud nami ge digentos. saha? Kijang, nu pantesna saha? Ulah lah, goblok kang geus ganeng saya mah. Kan si karipuh-ripuh udah mau dipake ku aing ge. Geus bohong ko. Saha mar langsung ge ku Semar. Salira dinamian ku jisim abdi nyaeta Bayu Suta. Bayu Suta, Sumuhun. aya hartina. Aya Hartina Ari Bayu teh angin. Bayu teh angin. Sumuhun. Ari Suta. Suta teh tolak. Jadi akan teh tolak angin. Yang Jemel kira wah. kasep sekali itu ngerecu. Cu, Raden. hargailah bapamu ini ya. Nah, ai situ. Newa-newa wae Raden. Tong newo-newo deui, Aden. Jadi ai Bayu teh Bayu teh angin, Ari Suta. Suta teh anak. Jadi Agan teh anak angin, berarti hitut. Sarwakeun Cep. Teu kayak gitu bager. Khusus. sarwakeun jeung bengkok. jadi aing teh anak angin. Sumuhun. Nah, Apan agan maka pungkur nu jorok teh dirorok na ku Batara Bayu dewa angin. walah hebat si Semar. Ah, Luar biasa, Mar. Tah, upami kitu mangga Urang ngiring saya marah belapar kawat anu jago. Siap, Mar. Hayu urang lumampah ka Pringgandani. mangga Hayu urang lumampah. Hayu. Hayu Jang. Alim. Hayu. Alim. tara-tara tuh. Naon situ make jeung mung? Hah? Naon? Ulah waka papolotot. Si abdi mung teh aya lasanana. Heuh naon? Biasana ge teh diajak ke milu sia teh. Tara-tara si Ilok Mung tuh. Lamun ayeuna urang kaitu angkatna ka Pringgandani jeung Marut jeung Bayu Suta kaitu. Heeh. Apa nyamar? Heeh. Kumaha lamun curigaeun eta Bayu Suta teh? Urang-urang Pringgandani teh apan-apaleun ka urang kabeh. Dar curiga ka Bayu Suta rek kumaha? Sakitu kasohorna. Apan kasohor urang teh di ditu teh? Kulawarga. Juragan anu apaleun kabeh apaleun di Pringgandani ayeuna urang kudu kaitu bari jerek nyamar. Sarua we jeung ngaborekeun lantai sorangan. Ai heueuh deuleu. Kakara umur-umuran sia bener. Karena bener. Tah gitu cing minang gitu teh ja. Heeh. Tah ye. Untung di bejaan. Ye, moal aya nu apaleun hiji ge di Pringgandani. Yuk, ku dewek dijian. Moal aya nu apaleun hiji ge tuturkeun aing.
percaya ke bapak aing mah. Lain naon di peringkatan itu loba hutang aing teh. Eta kana nganyuk ka atuh. Aing kieu mapan main wapal moal nagih lu belajar. Teka catur di jalanan. Ieu poe Yusuta Kairing Semar Badranaya Sapala Putra parantos dumugi ka pringgandane kitu jaringan carita saya marah lumangsung deui bikis yang bekirame Raden Gatot Kaca memang sakti mandraguna pun cingila papa atau sing puncana kulit anu ngantosan gilirannya eta ti nagara Pianti Pura Senopati kalapideksa parantos siap siaga. Datang nirata ngademan. Datang nirata ngademan. Ewuh mangkulengan rana. Igana geus patanang nu ieu eueuh deui hiwati aing wungkul ieu. Rupina makana Kristu Gusti ayeuna tos waktuna panginten salira kantun ngantos giliran. Heeh. Jigana geus waktuna. Geus waktuna. Eta geus waktuna. Tunungan aing. Tunungan aing makalangan. Aduh, rombongan aing meki resep. Paman lagi kena angkot di bawah wae gue. Patanang anu salajengna nyaeta Senopati kalapideksa saking nagara Pianti Pura. Kaula ayahnya. Tulungan aing jigana bakal meunang. Eta bakal meunang. Eta bakal meunang. Tulungan aing bakal meunang. Seberapa gaji ini? Lumayan deh. Mangga dunungan. Yang benar ilmu kolot dulu. Aing di dewan hafaleun ka aing heuh oge. Eta mah tukang baso di Parapatan. Baheula teh aing teh boga hutang kayaknya. Aing datang kayaknya teh boro-boro nagih anu nawaran kayaknya. Alhamdulillah, paingan bapak aing eueuh nagih kitu we mah. Ya onyir ya. Juragan anu Gatot Kaca ngalawan buta gede lu onyir. Seret Sumeradan banting pinantingan dulu. Lir muning lalakitan lir kuda papasangan. Tapi teh hariwang dia beungeut euy. Ieu na geus gede komo baheula mah keur leutik. Garjabang tutuka kene ngalawan Karaman ti nagara Giling Wesi Prabu Narga Percona pan eleh ku juragan anu Gatot Kaca. Heeh, komo ayeuna geus gede nya. Heeh, kayaknya. Ayo manganya. Biasa anjen Gatot Kaca maju put
kurang ajar wes Samya pada ngalaga ya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga Giri Lusi lan paingan Giri Gunung Lusi cacing paingan tesangka sarebuk samerang nyamuk gehel si Gatot Kaca Beja. aing teh di negara aing teh gunung ngelehkeun 5 menit eleh ku si Gatot Kaca hebat teh jelema luar biasa loh Gusti Baca kena ya. katingali bieu aing eleh tang dos nah jika dubinga nya sagadike bingah Gusti teu capek ya jeung tibatan aing mawa paisan kosong ka negara wayahna Ibu Ratu Arimi culik ya di mana para badega karlengah culik ku salada saya mangga ayo ini kasadaya para penonton sanaos waktos masih kene siang nanging kumargi patanangna parantos seep ye saya marah bade ditutup ulah ditutup atuh cia cing karunya cia ye karunya kaula karak datang cia kakarek kelo cia nemege jam 12:30 cia cia Hiburan atuh naon we? Tanggap wayang atuh cia. Paman lo hawatos paman kanu nonton hawatos kanu icalan maksana wayahna ieu saya marate lajengkeun deh lajengkeun kumaha pan Karunya kasih ipit. patanangna ge seep bade ngalawan ucing aya nama bebaskeun deh bebaskeun kumaha bebaskeun saha wae ti mana wae urang mana wae anu bisa ngelehkeun kaula langsung bakal ditikahkeun jeung Ibu Ratu Arimi Awatos. kitu iya oh saya mangga Kumaha yo? mangrupikeun pengumuman Ya. Berita gembira atuh cia ya. kabar gembira buat para penonton. Gimana, Cia? Kabar gembira ini bukan hanya kulit manggis ada ekstraknya, tetapi ayeuna ieu saya marate bakal diteraskeun. Kalayan patanangna dibebaskeun. Bebas kumaha? Bebaskeun patanangna saha wae ti mana wae urang mana wae anu mika palai ka Ibu Ratu Arimi ya. Oge bisa ngalehkeun jago saemara langsung ditikakeun sareng Ibu Ratu Arimi. Ya. Daftar ah. Diantos sajam kayena perugi kapayun upami teu aya ditutup. Pod. Abdi ulan wayahna pangdaftarkeun aing. Oh saya mangga.
Saya Pengen mana raju. Ngaran aing Gatot Subroto. Saya. Gusti jelema nepi ke temang rupa ki ampun. Bade ngiring saya marah bang. Sumohon kan. Anu tukang. Sumohon. Dua nana sanes abdi. Anu tukang sanes. Saha abdi mah calo. Gitu abdi mah kelar gitu ta. Ieu biasa we saoles doales gitu dah. Calo jis. Nya milarian ya we milarian nanti komisi abdi mah. Milarian palelewi. Saha nu miluan saya marah. Aya kulan dulur abdi. Saha namina Bayu Suta. Bayu Suta sumuhun. Hade ieu ngaran teh Bayu Suta Kasep. Kasep kulan. Nya jeung jahe malah sami mah gitu dah. Lumayan. Nya. Cik mana? Saya kulan. Hayang nyaho ieu. Hebat ilmu bapaknya orang teh apaleun juragan anu. Hare-hare Oh. we geuning tuh. Mana Bayu Sutana? Oh saya. Bye-bye. Susut. Bye-bye. Susut. Disatukan. Jadi Mustafa Jamal. pengen lunggu. Awas. Nah, iya kulan Bayu Suta teh. Oh, aduh anjir dah kieu nih. Sugan teh Kasep. Tadi untun gitu. Nya. Bayu Suta abdi kulan. Rek ngilu saya marah. Sumuhun. Naon kasang tukang na anjeun milu saya marah. Bogoh ka Ibu Ratu Arimi. Oh pasti. Kahijina sumuhun. Kaduana hayang boga anak tu Gatot Kaca. Daek di aku anak. Kesudi edan. Aing gablek bapak juga sia. Dawala. Marukana lain bapana bareuna teh. Padahal pana teh bapana dawalanya. Belegugnya. Mulalajo mah ti mimiti teh tadi apa? Oh jadi anjeun teh bogoh ka Ibu Ratu. Sumuhun. Jadi hayang boga anak ieu. Nya wayahna we di aku anak. Najis. Aing gablek bapak juga sia. Marukana lain bapana bareuna teh. Padahal pana teh bapana dawalanya. Bodoh. Oh saya mangga atuh parantos tegara. Parantos. Pati parantos. Oh, haling nu duanana. Saya mangga. Permisian. Nya. Permis. Tong tarik teh karunya bungut nage. Pe karunyaeun watir. Goreng. Jiga cengcelengan teh bodoh. Tiga box lilin. Bayu Suta abdi mending balik ke jeung tibatan Cilaka mah. Mending ayeuna ngaku bapa ka kaula jeung tibatan era teu sudi aing gablek bapa jiga sia. Mending ngeuleumpkeun mah di situ. Dawala. Marukana lain bapana mana teh nya. Padahal pana teh bapana dawalanya. Dawala. Dawala. Ini sukan teh si dawala. Yang biasa. Si kayaknya maju hanya. Tetengah teh jalu. Nah nyebut lumayan. Bieu edan sia. Wop weh. Weh, bieu.
nu demo bina-bina teu awas lain jeung dulur goblok ngirakeun aing kabina-bina teh ngirakeun kolot ngadon garelut di lemur aing goblok kabina-bina teuing sawas ye aing hangcip ya kabina-bina teuing awas ku aing ditewak mungkin patut mah ngaran aing dahlan tah cirian usia yang bejakeun ka para penonton oge nu hajat kumaha tawa upami engke na beuh wayang ulah ngange lalakon ieu cu nah aku naon wa era manya Semar eleku hancip stiker sayang kumampara iya bayi suta barang pada dijamak dening Raden Gatotkaca leles lir kapuk kai punang lir kapas kahujanan ngarum muruk Raden Gatotkaca what Gago roboh batur di kumaha ieu jago saya marah jadi kumaha demi Allah abdi mah jolele sia teh pupugu paman lo kunaon lo lulus paman tuang heula atuh lulus mah lulus paman tuh tadi oge saur abdi kumaha jeung tibatan era jiga kieu mending aku bapak tuh sudi goblok aing goblok bapak jiga sia da bala baru kana lain bapana mah teh padahal pana teh bapana da balanya umasia we isna kitu ning gitu lama ieu teh waduh luar biasa lir bendra barang uju dina impal wacana Ibu Ratu ari mini kepungkus sadana paladenawa bade diculik ka ayeuna ladra batur Ibu Ratu bade diculik Ibu Ratu Ciposia alah Bayu Suta abdi wayahna tulungan heula itu Ibu Ratu bade diculik ku para buta-buta kurang ajar awas ieu goblesat tuh Mang abdi ka dia naon jujur sia jujur naon saha eta jelema sebenarnya oh palai uninga saha eta sebenarnya saha eta teh si hulek ayolah tiis mengalewas bari baeut gitu saha eta teh mang palai uninga nya lamun lalajo mah teu mimiti apa geura eta saha Paman no malo saha eta teh paman hayang apa nya lalajo atuh teu mimiti
Jangan kedaku maha Ibu Ratu. Tenang Bibi Man, tenang. Aina stiker sayang tumampara. Iya gitu. Barang ieu denawa pakan ngiwat Ibu Ratu Arimi. Ayo njabat ti awang-awang lir satabana. Sata hayam bana. Panamulun lir hayam sinebeuting heulang. What? Aman di nama Ibu Ratu mu aman punten. Lah mana putrina euy? Dipayun. Ha? Lah mana haling ku hamba? Ku hamba sahaya haling. Awas ya ku aing paksaan. Wah. Dan baik ige cantik. Cantik sakitu mah. Naik dijadikan nomor 14. Ampun denawa. Wah, lain ampun kayak lamun di ditu menyebut ampun denawa. Karek di dewan tegudu. Kurang gairah dia mah. Iyap. Iyap. Wah. Bina-bina teh. Di dia mah teu aman neng. Mending jeung AA we. Bade di mana A? Bener. Hei. Dapat tuh, dapat. Kena Bu Lilis tuh. Kurang ajar. Saha ngaran aing niridi. Ngaran naon niridi. Wah pokoknya mah. Adi guru nu kitu ning. Makanya uap. Wah. Wes. Ala wes. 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 Huya, kurang ajar di podaran ku aing maju wat. Kurang ajar, lesotkeun ajar kurang modal. Masalah Riungkeun ya. aya buta meledak mor ku aing ku ieu tuman ye. Naon teh teh? Hah? Naon? Bandring. Ngaguna kena kumaha Kang? Mak, Ngaguna kenana? bikeun ke batur. Wah, asak. Aya buta mah dikit teh ku aing. Iya. Moal teu pejan ku aing batok na. Heeh. Cenah cinta teh buta wajar temanang harta bohong geningan bohong tanpa harta cinta teh terasa hampa cenah pada satia bade gumela dengan bohong tanpa harta cinta terasa hampa
Dina lagu boleh kita seia sekata. Iya dong. Tetapi tetap kamu musuh aku juga. Yang tak dapat dipisahkan oleh ruang dan waktu. Karena engkau tercipta menjadi musuh aku satru kabuyutan. Hei orang yang bengetnya juga cangcut. Wow. Goblok. Yap. Iya. Ndu teu beunang. Karasa. Iya. Ndu teu beunang deui. Karasa. Iya. Ndu beunang. Bae dalieur anjing. Iya, parah. Iya, parah. Iya. Iya, parah. Getih nih kamu serat gitu eta Kang. Mana getih? Eta bieu buta. Ale-ale. Eh, Manya wayang getihan si teh. apaan api-apina? Teu make api-api di dieu mah. Era nipu wae kan ulah lanjut teh. Mediga. Teu. Lajo biar merepet tadi. Kokod narup kene. Betul-betul. Ayo teu beunang. Rek modar ngahina keneh kaing. Ayo teu beunang deui. Waduh li goblok amekeun. Au! Alah. Iya. Ayo. Para denawa bubar katawuran kayanana. Ya. Atuh Raden Gatot Kaca saparantosna dijiat ku impang ibu. Maksud bade sasadu wireh terido kagungan Rama jiga kieu kayana. Oh, wayahna panuhun ibu ulah kersa ka eta denawa ibu. Kaula putra Gatot Kaca tetega terido ibu rerenengan sareng eta denawa. Ulah ibu ah. Ibu ulah ibu. Dabongan anjeun atuh kasep anaking anak ibu. Anu ngasumpahnya saha anu geus ngelehkeun anjeun bakal jadi salaki ibu. Bongan ieu mah tina lamai hidup kasep. Panuhun ibu da mah heureuh ibu. Rumata ulah loba heureuy kasep. Punten ulan ya abdi. Ibu ulah ibu. Allah. Datanera tang ademan. Datanera tang ademan. Ibu mangkulingan rana. Kang mangkulingan rana. Punten ulan. Mangga ibu tinggal ku ibu putra dalam Gatot Kaca tetega ibu rerenengan jinuk ieu. Kasep anaking anak ibu kadesu. Ulah sekali-kali. Gahina jajadian pangeran. Pangeran mah menteuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat. Tapi pangeran menteuna ka jelema gumantung kana kabersihan hatena. Atein. Mending nu kieu kanggo ibu mah nu penting hatena bersih jeung tibatan kasep ari hatena kotor. Aya eta si ibu. Bu, ulah bu terido putra dalam. Ridho teu ayeuna Gatot Kaca ngaku bapa ka kaula. Ento ai mah terido. Da. Geus yang dicekek waing. Oh, alim. Bengok colok. Bayakna aku bapak hidup kasep anak ibu.
wayahna aku dabongan caritaan anjeun kasep anaking cing apal kana cing eling kana purwa daksina ari purwa eta wiwitan daksina wawakasanana emut anjeun janji ulah jalir janji sumpah satria. Raden Gatot Kaca barang diemutan ku ingkang ibu ngagebeg manahna bari jeung sadar kana kalakuanana Raden Gatot Kaca umawi ulah saucap-ucapna lain lamun lain ucapeunana kalayan kebersihan hate kuninggalihna Raden Gatot Kaca sumolono nyungkeun dihapunten ka ieu Bayu Suta bari ngecelakeun cai soca anu murni kayaan. Punten ibu, pangapunten kaula parantos ngahina ka salira Bayu Suta. Bari disiksik dina macai dicacak diwalang-walang nyangakeun. Ridho lamun jadi anak kaula, ridho. Bener, dilur. Ikhlas. Moal kaduhung moal heug lamun kitu carana mah. Geus dikersayang tumampara. Iya Bayu Suta leungit tampil lebih hilang tanpa karanda dia Arya Bima kayanana nur cahaya sesekar ingwang. Nur cahaya sesekar ingwang cahaya gilang gumilang. Oh tempo kusia. Waduh Gusti Kangjeng Rama God anak king anak aing God mong Gusti nu oh berarti itu si cepot nagan tadi ke abdi mah cepot nyalagana teh apa nya ilmu abdi wayahna arimi hampura aing ini tinagara teh lain nganung harti cul kewajiban tapi sabenerna aing nyata nyumponan kewajiban aing anu lian sabab nganapkahan anak jeung pamajikan lain ngan saukur materi wungkul tapi lahirna jeung batina tak ayeuna aing teh neangan napkah teh batin aing supaya aing bisa nepakeun ka sakabeh turunan-turunan aing sabab hakikatna pertikahan nyata supaya ngadeukeutkeun urang ka pangeran Timalan kaula nun yang alhamdulillah deuleu sakumaha endahna basa moal tiasa ngagamarkeun ka bunga kabagjaan kulawarga Jemar ieu pringgandani anu kiwari parantos ngahiji deui. Mudah-mudahan jadi contoh nu patotos ka urang sadana jadi kulawarga anu sakinah mawaddah qatut warahmah. Yang sakitu we teh Kang sapara kancanya hapunten tina samudaya kalepatan sakali mudah-mudahan kulawarga besar Bapak Koko sadana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamet anu nongton, salamet anu ditongton, sakali salamet tetep salamet. Sakitu ti putra Giri Harjatilu pamitan sanes bosenan permios sanes teu sono sanes waktos urang tiasa petepung lawung deui hatur nuhun can